Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para pemuda-pemudi sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu, nampak hadir dina ieu kesempatan dina acara rotinan malam salasaan nu ieu teh marupakeun salah sahiji kawajiban tina pirang-pirang kawajiban ti Allah. Mudah-mudahan ieu riungan, ieu tolab ilmu sing jadi sabab kana dihampunana urang dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur ditetepkeun heula ka Allah. Rahmat salam salamina mudah-mudahan dituturkeun ka junjungan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tahilap ka para kulawargana, sahabat, tabiin, atba'ut tabiin, dugi ka urang selaku umatna anu mudah-mudahan urang engke jaga di poe kiamat dina poenan anu kacidak pisan gempeurna sakabeh makhluk Allah, nu teu mikirkeun ka ditu jeung ka dieuna. Mudah-mudahan urang singkeng pertulungan syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina ieu kesempatan sing kuring ka padinan deui pancen misi dina ieu acara pangajian rotinan anu samingon sakali. Mudah-mudahan riungan urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala margi sing yakinkeun dina hate, tanamkeun dina kayakinan urang yen ieu acara, ieu majelis ngunggulan kana sakabeh pasunatan dilakukeun di alam dunia. Bahkan kudu apal sararea ieu tolab ilmu ngariung kieu dibandingkeun jeung salat sunat 1000 rakaat masih keneh unggul tolab ilmu. Sakali deui tolab ilmu, ngajarkeun ilmu, cicing dina tempat ilmu, sok sanajan bari nunutan, itu cek paribasana dibandingkeun jeung salat sunat 1000 rakaat anger masih keneh unggul, masih keneh utama datang ka ieu masjid nu tujuan rek tolab ilmu. Yang menjadi pertanyaan, naon sababna bisa ngunggulan tolab ilmu kana pasunatan? Naon sababna ngadares ilmu baik ngajarkeunana atawa ngajina atawa ngadengekeunana atawa nulisna leuwih utama dibandingkeun jeung salat sunat? Walaupun ribuan rakaat eta salat sunat, karena alasanana
ari ilmu mah bisa manfaat ke pribadi, manfaat ke sararea. Beda jeung salat tahajud contohna. Beda jeung ngalaksanakeun salat sunat. Anapun upama ngalaksanakeun salat sunat mah manfaatna keur diri sorangan, henteu keur diri batu. Eta alasanana. Pangna tolab ilmu, ngajarkeun ilmu, nulis ilmu, ngadengekeun ilmu leuwih utama tibatan pasunatan karena ilmu mah manfaat keur dirina, manfaat keur anu sejen. Anapun ari salat sunat mah kur eta we manehna sorangan. Jeung ilmu mah yakinkeun moal pegat saumur hirup, bahkan ilmu sampai ka maot oge moal pegat. Contoh we kieu. Pangarsa kesepuhan di dieu ngajarkeun contohna bab salat. Kesepuhan kita maut pasti bakal anu nuluykeun ku generasi penerus nu aya di jadi moal pegat. Ketika ngajarkeun bab salat, ketika ngajarkeun bab ayeuna wudu, eta bab wudu bab salat sampai ka mana moal pegat tuluy. Contoh we seperti ayeuna kita bisa pinah ribuan tahun, ratusan tahun ku Syekh Nawawi Al-Bantani urang Tanara. Di Karang Syekh Nawawi tos maot, sapinahna dugi ka ayeuna aya diaji tuluy teu pegat-pegat. Tapi Mang Lutfi contoh tukang duha, tukang tahajud, maot teh Mang Lutfi nya eureun duha jeung tahajud. Eta alasan kenapa tolab ilmu adalah ilmu leuwih utama tibatan ngalaksanakeun pasunatan. Tos dina ieu kesempatan urang coba simkuring urang ngobrol, mudah-mudahan ieu teh sing ngajadikeun pitutur peringatan pepeling keur urang sarareh. Simkuring rek nyobaan mencoba membahas anu bersangkutan jeung maut. Simkuring rek ngabahas kana masalah nu bersangkutan jeung naon sababna rek simkuring ngabahas maut. Lantaran kabeh bakal maut. Sahat kurang disangsa nu moal maut, kabeh bakal nu dibahas ti dieu ku simkuring hiji naon ari maut, kumaha rupana maut, kumaha maut ayeuna ketika maut ayeuna malakal maut datang nyabut roh, kumaha ayeuna malakal maut nyabut rohna jalma anu tukang ngaji, kumaha malakal maut nyabut rohna jalma anu tukang sedekah. Atawa dengan kata lain kumaha cara nyabutna rohna malakal maut kana rohna jalma-jalma anu taat. Jeung kumaha cara nyabutna malakal maut kana rohna jalma tukang doraka. Jeung kumaha engke tingkahna di ahli kubur jalma anu mukmin. Jeung kumaha tingkahna ahli kubur ketika eta jalma di alam dunyana tukang doraka ka Allah. Jeung kumaha ruhna jalma mukmin, jeung kumaha ruhna jalma anu lacut di alam dunia. Nu kahiji supaya mudah-mudahan geus sing jadi wawasan, oge mudah-mudahan ieu teh sing jadi pipelingkeun urang. Di alam dunia awal mula di alam dunia nu pertama diciptakeun ku Allah malaikat, di kalangan malaikat disajabana nyaeta Israfil. Saatosna Israfil, Ijrail, Jibril, Mikail. Teras Gusti Allah nyiptakeun ti nya tos malaikat Israfil, Mikail, Ijrail, Jibril
Gusti Allah nyiptakeun malaikat Israfil. Saatosna Allah nyiptakeun eta malaikat nu opat, lalu Gusti Allah nyiptakeun makhluk nu ngaranna maut. Siap-siap. Gusti Allah nyiptakeun makhluk nu ngaranna maut. Nu mana eta maut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makhluk heula eta teh makhluk maut teh kade. Makhluk nu ngaranna maut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dibere kekuatan ngunggulan sakabeh langit, ngunggulan sakabeh bumi. Dalam arti sakabeh eusi alam dunia dibikeun kakuatanana ka malaik ayeuna kana makhluk anu ngaranna maut. Ku angker-angkerna maut ye. Ieu teh bakal tiba ka urang bakal datang ka Simkuring, bakal datang ka Mang Lutfi, bakal datang ka Mang Egi, bakal datang ka sasaha. Matak tong dianggap enteng masalah. Ku angker-angkerna maut. Ku serem-seremna maut. Sampai-sampai eta maut dihijab, dikurungan, dihalang ti para malaikat ku 1000 hahalang. Tidinya para malaikat can apa? Jadi malaikat kabeh teh baik Jibril, Mikail, Israfil, Izrail teh can apa naon kana maut? Can apa kana makhluk anu ngaran lantaran dihalang ku Allah Subhanahu wa taala dihijab 1000 hijaban. 1000 hijab. Para malaikat kabeh apa? Saatosna kitu kumaha? Saatosna ayeuna Allah nyiptakeun maut ku Allah dihalangan 1000 hahalang sehingga malaikat sadayana teu apal kana maut, teu apal kana sorakna maut, teu wawuh-wawuh acan jeung makhluk nu ngaranna. Bahkan para malaikat teu apa di mana maut, nu kumaha maut jeung di mana tempatna maut. Ya awak cerita makhluk nu diciptakeun maut. Nu bakal datang ka urang Cisanca, nu bakal datang ka urang Lingga. Tidinya saatosna kitu pada sepuh sadayana para wargi. Fa inda dzalika sallallahu Izrail alal maut an akbad. Setelah ayeuna maut diciptakeun ku Allah, diumumkeun hareupeun malaikat. Diumumkeun hareupeun malaikat Jibril, Mikail, Israfil ka Izrail. Kumaha umumkeunana? Bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan mandat, memberikan suatu kekuasaan ka malaikat Izrail, yen malaikat Izrail saur Allah pegang ku maneh nu ngaran maut. Itu awal cerita. Hei Izrail, saur Allah ieu bahasana. Saur Allah, hei Izrail, pegang ku anjeun anu ngaran maut. Setelah mendengar bahasa maut, setelah ngumumkeun Allah kana bahasa maut, kabeh para malaikat geunjleung. Kabeh malaikat geunjleung. Gujrut malaikat. Sakabeh malaikat berempuk rapat ke bahasa urang bari Cisanca. Urang kunaon cenah ieu teh Allah ngumumkeun maut. Sampai-sampai ieu maut teh ngabogaan kekuatan teh sampai 7 ayeuna 7 lapis langit 7 lapis. Jeung dicekel ku eta maut teh rante 70.000 rante. Panjangna hiji rante sampaikeun lamun mah di lempangan Mang Lutfi 1000 tahun lalakona lamun dipake perjalanan. Ieu lain ku logika make. Ieu lain ku panon daging nyokotna. Tapi ieu ku iman ka Allah Subhanahu wa taala. Berbicara maut, berbicara iman. Berbicara maut, berbicara keyakinan. Percaya atau percaya karena ayana maut, maut pasti bakal datang ke urang. Jadi mudah-mudahan urang ku ingat-ingat karena maut ieu, urang diringankeun ku Allah dina sakaratul maut. Saatosna kitu kumaha?
setelah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dibikeun mandat nyekel maut ku malaikat Israil, kabeh malaikat rempung rapat sehingga cek malaikat kieu punya ide, geus we kieu lah ayeuna urang taroskeun ka Allah, urang taroskeun naon atuh ari maut teh. Nya tidinya palamma sami'atil malaikatu hitoban birrahman nadu bi ajmaihim, tidinya parampung datang ka Gusti Allah Subhanahu kumaha nyariosna para malaikat, ya Rabbana wa mal maut aina huwa wa aina makana. Ya Rabbana nun Gusti nu nyiptakeun langit jeung bumi, nu nyiptakeun diri abdi, nu mangerenan sakabeh alam dunia. Gusti tadi nyebatkeun ka malaikat Israil bahwa malaikat Israil itu Gusti dipasihan mandat kudu megang nu ngaran maut. Abdi penasaran, wa mal maut saur para malaikat, wa mal maut naon atuh ya Allah ari maut teh, wa aina huwa naon atuh maut teh, wa aina makana di mana maut teh aya ayeuna. Saur para malaikat, ketika para malaikat bertanya kitu ka Allah Subhanahu wa taala, ketika malaikat tanyakeun masalah maut ka Allah Subhanahu wa taala, tidinya kumaha saur Allah, fa amarallahu taala al-hujuba an tarfa'a farfa. Ketika Allah Subhanahu wa taala mendengar kana ucapan-ucapan malaikat, lalu Allah marentahkeun kana eta hijab supaya nyingkir heula. Hei hijab, mun bahasa urang malah mun disarupakeun ka jelema, hei hijab, nyingkir heula maneh. Sina naringal itu malaikat ka maneh kan ngaran maut. Tidinya kumaha saur para malaikat, saur aina saur hijab, mangga ya Allah. Setelah dibukakeun hijab, dilengitkeun hijab ku Allah Subhanahu wa taala, Allah ngadawuh ka malaikat, unduru al maut. Hei malaikat, maneh teh lain hayang ningali kana maut, maneh teh lain hayang apa kana maut, tuh tingali ku selain itu maut teh. Begitu malaikat kabeh ningali kana maut, begitu malaikat nempo kana bentukna maut, gosa alaihim alfa, gosa alaihim alfaam. Maka dirinya begitu ningali ku angker-angkerna maut, kabeh malaikat disungkul dirinya kene. Malaikat ngelepek kabeh, malaikat Jibril, Israil, Mikail, Israfil kabeh ngelepek, pingsan lamun bahasa urang. Sabaraha poe cenah dan pingsana eta malaikat ketika ningali makhluk nu ngaran maut. Lumayan rame itu cerita maut ya mah. Sabaraha poe pingsana, lain poe alfaam 1000 tahun ngelepekna para malaikat ketika ningali makhluk nu ngaran maut. Bayangkeun ku urang, cacak-cacak malaikat nu gararaga nu geus diponis ku Allah ningali kana maut, Israil pribadi ningali kana maut ngelapak komo jelema, komo urang mun mah ningali kana maut, wallahu alam bissawab. Saatos kitu kumaha, saatosna tadi dipasihan mandatnya malaikat Israil, geus tidinya begitu malaikat sadar tina kapaehanan, para malaikat bertanya ke Allah, kumaha malaikat tanyana, ya Rabbana khalaqta khalqan a'damu min hada. Gusti ini agung-agung teuing, meni gagah-gagah teuing ieu makhluk nu ngaran maut, meni agung-agung kieu ieu makhluk nu ngaran maut, apakah aya nu leuwih agung tibatan ieu? Ceuk malaikat ka Gusti Allah, kumaha saur Allah, na'am wa ana a'damu minhu. Benar malaikat, aya nu leuwih agung tibatan maut, nyaeta kaula, bahwa engke ente pun hai Israil nu nyekel kana maut, ente engke bakal ngasaan kana peurna masalah maut. Saur Allah, tidinya kumaha saur malaikat Israil, ya Allah, dihareupeun para malaikat Israil sasanduk ke Allah. Kumaha saur malaikat Israil, begitu diberi mandat ku Allah Subhanahu wa taala kana kudu nyepeng masalah maut,
sedangkan malaikat Israil sieun ku maut lantaran kudu kumaha nyekel maut sedangkan cek Israil aing wah mampu nyekel maut sehingga malaikat Israil sasanduk ke Allah Subhanahu wa taala. Kumaha sasanduk nasar malaikat Israil? Ilahi bi ayyi kuwatin aqdaru alaihi. Gusti kekuatan naon abdi kudu nyekel masalah maut kudu nguasai maut sedangkan abdi teu boga naon. Cek Allah Subhanahu wa taala cicing maneh Israil kumaha aing da aing nunita aing nu kawasa ku aing maneh fa'atahu quwwatan baligha sehingga ku Allah Israil diberi kekuatan ngelehkeun kana kekuatan maut nya tidinya langsung weh dikuasakeun dikasih mandat malaikat Israil megang karena makhluk nu ngaran maut nya weh disebut malaikat Israil jadi malaikat malakul maut. Itu awal cerita saatosna kitu kumaha saatosna ku Gusti Allah dibere mandat ya malaikat Israil punten cing kuring gayana rek gaya rada ngaji lah asa amun asa ngaji di kobong gitu kan kumaha saatosna dipasihan kekuatan unjukkan deh malaikat Israil ke Allah Subhanahu wa taala saur Israil kumaha ka Allah ya Rabbi i'dan li an unadi fis samai marratan wahidah Gusti kumargi Gusti maparinan mandat ka diri abdi kana megang maut bahwa abdi ku Gusti ditugaskeun ku nyabutan sakabeh roh nu aya di alam dunia hatta sakabeh malaikat bakal dicabut rohna ku kaula hatta diri kaula oge bakal dicabut ku kaula pribadi maka simkuring ya Allah nyukeun idin bade ngajerit sakalimah di alam dunia bade ngagorowok sakalimah di alam dunia kumaha setelah mendengar bahasa malaikat Israil kitu Allah Subhanahu wa taala ngabahasakeun fa adana lah sok Israil bahasa urang lah mau dibahasain kita habis dilieur menurut mangga Israil sok maneh rek ngagorowok naon maneh saur Gusti tidinya kumaha malaikat Israil ngomong kumaha ngomong nak lamun maka denge kurang disaca kieu bahasana ye cek malaikat Israil ana al maut ana al mufarriqu bainan nabati wal ummahat saksi kurang cisanca sadayana masopannya malaikat Israil nya saksi urang cisanca ku kabehanana kaula teh ngaran maut cek malaikat Israil ana al maut ana al mufarriqu bainal banat wal ummah kanyahokeun hai urang cisanca kaula teh nu ngaran maut nu engke rek pisahkeun anak awewe jeung anu jadi indung ana al maut ana al mufarriqu bainal ibni wal abi kaula teh nu ngaran maut gogorowokan malaikat Israil di langit gogorowokan nu pertama kahijina ana al maut al mufarriqu bainal banat wal ummahat saksi ku sakabeh makhluk yo ayeuna teh kaula teh nu ngaran malakal maut kaula teh nu ngaran maut ana al mufarriqu bainal banati wal ummahat kaula teh engke nu bakal misahkeun antara anak jeung ibu ana al maut ana al mufarriqu bainal abdi wal ibni kaula teh nu ngaran maut nu engke dicisanca bakal misahkeun budak lalaki jeung jadi bapak ana al maut ana al maut al mufarriqu bainal akhi wal akhwat saksi hai urang cisanca cek malaikat Israil ya kaula teh nu ngaran maut ku bakal misahkeun antara dulur jeung dulur nu bakal misahkeun antara kekuatan anu lemah jeung anu kuat anu bakal misahkeun sakabeh jelema moal aya nyesa kabeh di alam dunia kabeh cek malaikat Israil bakal ngasaan kana peuheurna masalah saatos kitu kumaha saatos kitu beres dikasih mandat geus ngagoro sehingga ku Allah Subhanahu wa taala ku ayeuna dibere mandat kitu dibere kemampuan malaikat Israil geus rupana malaikat Israil mah wajahna aya opat pareup tukang kensa katuhu
hareup keur ngabedoa saha hareup engke lah. Jadi langsung kana inti bae bahwa malaikat Israil atawa dengan kata lain malakul maut diberi kemampuan ku Allah Subhanahu wa taala seperti alam dunia. Alam dunia di hadapan malaikat Israil ye lir diibaratkeun Mang Lutfi nyekel duit 100 perak. Gede na alam dunia lir diibaratkeun duit 100 perak di hadapan Mang Lutfi dibulak-balik. Ku gagah-gagahna malaikat anna malakal maut yuqallibud dunya baina kafaihi kama yuqallibul adami dirhama. Bahwa malaikat Israil diberi kemampuan ku Allah bisa ngabulak-balikeun dunia. Langit ka hiji jeung langit alam dunia kama yuqallibul adami dirhama, seperti ngabalikeun duit 100 Mang Lutfi kana duit 100 dibulak-balik. Jadi dibulak-balik duit seperti ngabulak-balikna duit leutik di hadapan malaikat Israil. Tah anu mana jasadna malaikat Israil, jasadna kabeh Mang Diki yuk pinuh kabeh jasadna teh saawak-awakna teh pinuh ku soca. Malaikat Israil saawak-awakna teh pinuh ku soca ku panon. Sabaraha hiji lobana panon. Lobana panon anu aya di malaikat Israil bi adadil khalaik, salobana makhluk nu aya di alam dunia. Geus teu kabayang sakumaha di zaman Nabi Adam sampai ka ayeuna. Lobana socana nabi ayeuna malaikat Israil atawa malakal maut sabing bilangan lobana makhluk nu aya di alam. Ketika aya nu maot hiji pareum panonna hiji. Ketika anu maut pareum, ketika anu maut pareum. Talamun ayeuna di alam dunia tinggal 1 miliar deui berarti socaan malaikat Israil aya 1 miliar deui. Tah ketika rek maut kieu mah lamun hiji saja rek aya nu maut atawa dilinga rek aya nu maut aya ciri malaikat Israil mah geus apa. Jadi Allah Subhanahu wa taala ciptakeun hiji tangkal kai di handapeun aras nu ngaranna eta kai teh Sidratul Muntaha. Jadi ngaranna kai teh Sidratul, lain janda bolong lain kade. Tapi Sidratul Muntaha. Lobana eta dauna saloba sabing bilangan lobana makhluk. Dirinya kumaha? Ketika pi 40 poin deui urang cisasa rek aya nu maot ya maka eta daun ngepluk katampak ku malaikat Israil. Pi 40 poin deui rek maot mun mah aya nu rek maot duka sim kuring geus aya catatanan duka sah pokona lamun pi 40 poin deui manusia di alam dunya rek aya nu maot daun anu ngaran Sidratul Muntaha geus ngepluk katampak ku malaikat Israil. Tempo we ku malaikat Israil. Oh si Jaid bin Jaid ngaranna. Maka malaikat kabeh kumaha contoh. Dirinya kumaha? Nya malaikat parampu kabeh bahwa eta anu ngaran si A contona disebutkeun ku para malaikat geus dingaranan mayit. Maka sok diparake ku urang Cisanca, oh eta teh ngobrol jeung aing teh mayit euy. Gitu kan. Eta teh landian para malaikat. Jadi para malaikat ketika ayeuna umur 40 poe ni kana ayeuna disebut ajal, dauna geus ngapluk, para malaikat geus arapa kabeh bahwa eta teh geus jadi mayit. Ngan malaikat Israil bisa nganyahokeun mana anu bakal cilaka, mana anu bakal bagja. Jadi malaikat Israil geus bakal apa saha ieu teh budak saha inungna saha bapana saha geus apa. Oh si ieu teh maot teh bakal bagja, oh si ieu teh maot bakal cilaka. Di mana sih bisa nganyahokeun bagja jeung cilakana malaikat Israil? Allah mere wawanen, Allah mere burhan, Allah mere alamat, Allah mere ciri. Ketika eta si mayit pibagjaeun maka eta di ngaranna eta si mayit anu dina daun dibulen ku cahaya nyempur
maka malaikat Israil geus ngayakinkeun oh ieu teh mayit anu bakal bagja dunya jeung akhirat. Tapi lamun ieu si mayit teh picilakaan maka eta di bulan kuarna kideul maka angkena bakal di ayeuna maotna netepan dina suul khatim. Tah geus datang we 40 poe. Ya geus datang we 40 poe nitiwan cinu mustari ningang manca anu sampurna. Begitu geus 40 poe malaikat Israil turun ti langit ke alam dunia. Rek nyabut rohna anu geus aya jadwa dina daun teh. Begitu ditingali ke alam dunia, oh geuning si itu keur geuring lipu. Geus pada ngariung ku keluargana, geus pada ngarayasinkeun. Nu maca Yasin, nu maca tabarok, nu maca ro'du, nu jebleh mah nu ingak-ingakan. Gitu. Oh sih. Cerita rek nyabut jelema rohna jelema anu mukmin. Begitu begitu ayeuna satus tutup kumaha? Ya. Mata kurang kudu daek tolab ilmu. Mata kurang kudu daek ayeuna naon? Kudu daek ayeuna kudu daek loba eling ka Allah teh. Tidinya rek begitu rek dicabut eta roh. Teu gampang mangut we. Si roh debat heula jeung malaikat Israil coba urang mah teu apa. Debat heula. Bertanya heula kritis siruh ke malaikat Israil. Begitu datang ayeuna malakal maut datang rek nyabut roh eta anu geuning teh anu soleh. Kumaha? Saur eta siruh begitu rek dicabut, la utiuka hatta ya'maroni rabbi. Hampura he Israil ceuk urang teh. Hampura he malakal maut, kaula mah teh turut ka ente. Kaula mah taat ka ente manut begitu saja. Kula moal kaluar tina ieu jasad si satungtung can aya izin Allah. Satungtung can aya parentah ti Gusti Allah. Cek malaikat Israil kieu, hari maneh roh? Mau bahasa urang. Jadi kurang datang ka dieu ditah ku Allah. Ditah nyabut roh aya dina jasad ieu. Si roh nyarita deui ke heula. Wa ainal alamah wal murad. Mana cirina? Mana ciri namun ente bener perintah Allah kudu nyabut roh aya di jasad si A. Tidinya begitu ditanyakeun minta ciri, minta bukti ku eta roh. Malaikat Israil puyeng. Malaikat Israil bingung. Malaikat Israil itu bisa nyarios. Tidinya fa inda dalika yarji'u malakal maut ilallah. Tina akibat bisa ngajawab ketika dipenta bukti ku si roh. Malakal maut dongkap ayeuna uwih kadongkapan nganuju ka Gusti Allah Subhanahu bebeja ka Allah. Kumaha saur eta malaikat Israil? Lamun mah ditisasa teh anu kitu nu soleh kitu. Ya Rabb, abduka fulan yakulu kada wa talaba minni al-burhan. Ya Rabb, ketika ieu ruh aya di jasad si anu bade cabut ku abdi teh kalah ngomong, la utiuk. Kuring moal turut. Sakitu abdi nyebutkeun diparentah ku Gusti kalah nyungkeun buktios. Kumaha setelah mendengar kitu saatosna ngadangu caritaan kitu santos sasandukna malaikat Israil ka Allah bebeja tina akibat roh nu rek dicabut minta bukti ka malaikat saur Allah ya malakal maut idhab idal jannah wahud minha tufahatan alaiha alamah wa burha. Kieu we atuh ayeuna Israil. Ini tuh ka surga ente. Ini ayeuna keneh maneh ka surga. Cokot apel, buah ngarang apel. Tidinya malaikat Israil angkat ka surga nya anak buah apel. Tidinya kumaha? Temongkeun da kumaneh? Kana eta ruh. Si ruh mah geus apaleun bahwa ieu teh salah satu perintah kaula. Begitu turun ayeuna malaikat Israil mawa apa teh begitu ayeuna apa ditemongkeun kana eta roh nu dina eta apel aya tulisan bismillahirrahman ditemongkeun kana eta roh kumaha teu gampang si ruh membuat satu alasan deui memang ieu teh ruh jemaah soleh begitu rek dicabut wabil khobar
ida aradallahu qabda ruhi abdin yanjulu malakul maut wa yuridu ay yakhruja ruhahu min kibalil fam fa yakhruju dzikru fa yaqulu lahu la sabila min jiha min kibali hadhihi jiha. Begitu si roh malaikat Israil rek nya geus ditemongkeun ieu naon apa teh ya kaula buktina hei roh yen kaula teh kita Gusti. Nah begitu ditemongkeun diasongkeun kana bahamna anu sakarat teh begitu ditemongkeun muncul tina bibirna makhluk anu disebutkeun zikir. Jadi engke zikir teh bakal ngawujud di hadapan malakal maut. Ulang tukang subhanallah, tukang maca subhanallah, tukang maca Quran, tukang zikir, tukang istighfar muncul tina bahamna. Begitu dicabut roh, zikir muncul. Ngomong ka malaikat Israil, la sabila laka min kibali hadhihi jihad. Hei malaikat maut, ulah jalan dieu. Gitu bahasa urang. Ulah jalan dieu. Ieu mah aya dikiran. Ieu teh tina akibat ku nyeri-nyerina malaikat maut. Sampai pamungmung gitu. Sampai pamungmung. Entong jalan dieu teh. Ieu mah aya dikiran. Dirinya malaikat maut gogodeg. Payarji'u malakal maut ilallah. Kumaha ayeuna bebeja ka Allah. Gusti, nah ieu abdi teh kieu abdi Gusti teh. Geus dibere izin dibawa apel, dia dicabut tina naon? Tina bahamna kalah muncul dikir. Nyebatkeunna teh ulah jalan dieu aya dikiran. Saur Allah setelah ngadangu kitu cek Allah kieu we atuh Jibril Israil teangan we jalan saja tina leungeunna dicabut rohna tina sukuna atuh nya malaikat Israil turun deui ka mana ka alam dunya rek nyabut roh anu gering teh begitu dicabut lewat leungeunna kumaha leungeun nyarita deui tina leungeun ayeuna kumaha payarji'u ayeuna kumaha tina leungeun kaluar muncul ngawujud nu ngaran sodako. Cek leungeun muncul tina leungeun teh sodako. Cek sodako hei malakal maut. Ulah jalan dieu. Dina leungeun aya sodakohan. Dina leungeun teh aya sok dipake nulis tolab ilmu. Dina leungeun teh aya pake tolab ilmuan, sok dipake nulis ilmu. Coba kana suku tah kana suku. Datar balik nanya ayeuna tirinya kumaha leungeun kitu ngomong lumpat kana suku malaikat itu hek nyabut lewat suku sarua begitu dicabut lewat suku muncul tina suku naon nya eta makhluk nu ngaran masjid. Tirinya kumaha saur eta la sabila laka min kibali li annahu masabi ila majalisi ulama awil masajid. Tong jalan dieu hei malakal. Di dieu mah aya masjidan. Di dieu mah aya tolab ilmuan. Si ieu teh keur waktu hirup di alam dunya teh getoh tolab ilmuna. Ieu teh keur waktu di alam dunya keur hirupna teh keur jag-jaga teh ayeuna getoh berjamaahna, getoh salat di masjidna, getoh ayeuna tolab ilmuna. Getoh babarengan jeung para ulama. Sakumaha satos kitu kumaha? Saatos kitu kumaha? Aduh cek malakal maut. Urang coba we tina panon. Malakal maut geus tina suku teu beunang manglutu. Ku aing cek malakal maut bahasa urang coba cabut tina panon. Cabut tina panon. Begitu rek dicabut tina panon muncul keluar deui. Kumaha cek panon ngajawab deui, ya Rabbi ela sabilalak li annahu nadrun bi fil mashab wa wujuhil ulama. Tong palebah dieu nyabutna lantaran naon lantaran ieu si panon eta jelema keur gering keur hirupna si panonna sok ditinggalikeun kana Quran si panonna sok dibacakeun kana Quran sok dipake ningali Quran dipake ningali kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala sok dipake ningalikeun kana beungeut-beungeutna ajengan sok dipake ningali kana beungeut-beungeutna ulama. Kumaha atuh satos kitu? Aduh cek malaikat Israil bingung deui. Malaikat Israil sasanggup deui ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha? Ya Rabb, inna abdaka fulanan qala kada fayaqulu
Gusti nah betulnya dios kitu rek dicabut ti dieu kieu rek dicabut ti dieu kieu dicabut ti dieu kieu kieu batu ijro'iya solusi terakhir stek Allah geus we kieu ku ente ayeuna mah supaya itu kabitaeun tulis we dina dampal leungeun ente kalimah bismillahirrahmanirrahim maka ditulis we ku malaikat ijro'iya dina dampal pananganna malaikat ijro'iya ditemongkeun kana ruh mangka eta tidinya patah ruju aina wajuriha liruhal mu'min patah ruju bi barakatil basmalah maka ngilu we roh teh kalawan kabarokan bis untung didudut ngenyot Pak seperti cai ngocona ngecelakna cai anu dina impusan celak kieu tah celak laun-launa ku rintih Pak teu disakalikeun seperti engke ka jemaah tukang tara salat kumaha nyabutna engke antara jamaah antara salat jeung baru sombong jamaah takabur bakat di kumaha engke dicabutan engke kumaha di alam kuburna mangkeung tah satos kitu kumaha mah satos ayeuna tah satos ayeuna kaluar tah ceuk eta ruh teh kieu mah begitu malaikat Jibril nemongkeun bi ayeuna naon dia teh dampal leungeun nemongkeun dampal leungeun aya tulisan bis tidinya roh ngagugu kalu tapi samemeh kaluar kumaha eta siroh samemeh kaluar pamitan eta roh begitu innal abda idawa qafina jiru kumaha fa aina ibina yunadi munadi mikibalillah dahu yastari begitu ena siroh tina dampa suku lumpah ena murajo aina naik kana tuur ceuk tuur teh kana dampa suku pileuleyan euy assalamualaikum selamat engke papanggih dina poe kiamat ceuk situ begitu aina siroh naik kana bujang dirinya siroh ngomong deui kumaha ceuk siroh sauroh eta nyariosna kumaha fa ida balagot suratahu nadan munadi dahu yastari pileuleyan moal panggih deui paling panggih engke euy jeung urang dina poe kiamat fa ida balagot ila hulqumi maka begitu roh geus nepi semet denggerok tidinya dahu atatu di al-aqdo ba'da maka dirinya silih titipkeun panon nu kenca nitip kanu katuhu leungeun nu kenca salam kanu katuhu suku nu katuhu salam kanu ken ceuk panon nu katuhu assalamu alaikum ceuk panon anu kenca wa alaikum ceuk leungeun anu katuhu assalamu alaikum ceuk leungeun nu kenca wa alaikum ieu ruhna jalma anu saur eta ruh selamat papanggih deui paling engke jeung urang papanggih teh dina poe kiamat tidinya kumaha saatosna maot sanggeus dicabut maot tidinya fa inda dalika yunadi munadin minas sama ayeuna mah goro waktu kadenge ku eta ruh kabeh moal anu bisa ngadenge jin manusia moal ngadenge iwati ruh ngadenge iwati sasatuan kumaha ngagorowokna mun mah dibukakeun urang sisa bisa ngadenge gelo tadinya keneh oka ngagerabeg siana otak urang mah untung mang ceuli urang teu bisa ngadengen gaib naon sababna lamun urang ngadengen gaib moal daek sare lah adu belajar ngaguruhna malaikat amun turun ti langit ka bumi ngaguruh ulah boro-boro kitu atuh urang mah cicing mah di jalan raya boga imah hareupeun jalan raya motor digaul-gaulkeun hese sare pan bahasa teh ki koplok sae eta wajah motor ditarik-tarik aing gersar kaget iya malaikat ngagerung ti luhur kana Allah nyaah dibijam panoa ceuli lamun dibukakeun moal daek sare ngaguruh malaikat teh turun ka alam dunya ata urang syukura aya urang mah kan hayang bisa nempon gaib hayang bisa nganyang ka page hayang bisa nganyang ka page teh hayang teu hayang bisa nganyang ka page teh hayang bisa nempo alam nganyang ka page teh kan kolot dalam bahasa silokam bisa nganyang ka page bisa nganyang ka page teh naon mah hasibu a'malakum qabla an tuhasabu
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tak eta nganyang ka pageto karang. Samemeh nyiwit kudu nyiwit sorangan heula. Samemeh nyarekan batur kudu nyarekan diri heula. Samemeh ngamek ka batur kudu amek ka diri urang. Samemeh ngawiwirang ka batur coba wiwirang ka diri urang ngeunah henteu. Lamun urang diciwit ieu teh engke teh di akhirat teh bakal diciwit. Mun urang ngawiwirang ka batur pasti engke teh di akhirat bakal diwiwirang. Begitu disebut dengan kapageto. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ya ulama kan licin. Hanya kapageto kan polang poin poin aras poin palaku teuing. Tapi kali itu teh ngaku yang wali. Salat kapageto. Lebih ke wali. Wali. Roh. Amin. Begitu roh mereka memusuhi iman. Kenapa disambut kepada mereka? Ketika zaman sakrat, zaman soleh sudah disambut ke Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Israil jeung para malaikat aya di langit kabeh tahu kapan punya panjenengan poe di alam surga. Nya poe di surga. Jadi nya geus sakabeh malaikat bahwa aya zaman soleh kesadaran satu roh poe. Di bawah malaikat turun kabeh malaikat. Jadi kan roh malaikat Israil cari sementara aya sekat-sekat. Kumaha disabut eta? Bari dimaksud kumaha eta nyambut? Ayatu ya ukhruji ayatuhan nafsul thayyibah ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Mungkin keluar bagus, bagus. Anjeun teh nuju ka ridho Allah. Seperti ulama kira awal bae kerja kerja nek akhir kan itu sama. Sok hiji buat diri dia. Itu ya, jangan mana tuh ya. Seperti itu. Sok lagi lamun aya awal bae kerja itu babatan. Dicempek lagi. Sok bager, sok geulis nanti di mana betul. Sok geulis betul teh sok ketekeun, anak-anak kan gitu. Tuh dong, begitu kan alhamdulillah kabeh. Sarua malaikat itu turun ngolong. Kenapa? Ukhruji ayatukan nafsul thayyibah. Ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Sok begitu keluar antara dicopot ke malaikat Israil, dilaporkan kepada malaikat amal ini. Saat itu kumaha? Kata kulit mabak benar teh. Disambut ke malaikat salah itu dibungkuskan atas surah ke malaikat, ke para malaikat. Dibawa diiring ke para malaikat naik kabeh ka langit. Sajerok naik ka langit awun-awunan. Rohna zaman mungkin kau bisa ditibakan kasih. Bahwa kabeh malaikat langit kahiji kadua sampai katujuh kabeh ngambek karena seungit roh nu aya dina poe nyaeta roh na jalan tukang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kabeh tanya. Ketrok langit kahiji assalamualaikum astagfir. Buka langit. Kaulah imam walau jalma soleh. Dibuka. Usaha yang disini baca ulang. Roh si Anu bin si An. Jadi sebutnya di bapak dan ibu. Si Anu bin si An. Sampai buka langit itu. Begitu dongkrak ke hadapan Allah. Tadi si Allah berdekat. Bisa dikatakan Allah berhadapan dengan Allah. Allah menyarikan Allah tidak arti dua sahabat. Mu'ayana Allah tidak menghukumnya nafsi. Itu tidak betul karena tempat. Allah berdasar kami sendiri saya pun. Allah wajib kesempatan mukhalafat untuk tawadis dengan cegah dia sudah pernah muslim wa wilayah. Di sini kan itu murtad enggak sekali. Karena ini bahasa di malaikat. Allah malaikat tunjukkan ke Allah. Allah nyarios tu laisa min arti wala saw. Untuk ayat itu Islam. Nu Allah laisa kami sendiri saya. Anu Allah mukhalafat untuk tawadis. Nu Allah dia menghukum nafsi. Ay la yatadilla ma'al wala mukhassis. Betul karena Inna Allah ta'ala ini menanikan kadek. Tekadnya pula ulama kata musimnya ayat
ketika itu kalau berada bahaya. Dirinya kumaha begitu. Jangan suruh kamu di sana menghadap Allah, sahur Allah. Ayo, anjir benar. Anjir ayat saya tengahnya engkau. Anjir itu saya dari engkau. Anjir sebenarnya pengampuran kau lah. Kedua ya. Lantaran sahur kau lah. Jengkau lah kumaha. Ayat sahur kau lah. Uibuha. Minha khalaqtu wa biha uibu wa minha ukhrijukum bahwa kau lah dibakar naluan dan dibakar naluan itu. Wa yahdu ayat baru. Kukaulah anjing mesti aku. Kukaulah anjing mesti didoa. Kukaulah anjing mesti aku lah. Kukaulah anjing mesti aku. Wa yahdu anjing baik kita. Tafsir al jawab soleh. Jangan sekali pikiran ayat Allah Pak Widi kalamnya. Sabar. Roh wibri kalam. Tanasu nyempok berjasa. Begitu dikali sirop kedibalik. Sirop si jasa baik kedibalik. Jadi anu bisa ngadenge teh, nu bisa ngadenge, anu bisa nyabok, guru-guru teh baik deui mah anu soleh. Zaman para sholat kemarin berapa siapa? Mau apa teh dalam burung hahemo digebuk di kepala ikan cerita. Seperti itu kemarin. Begitu anak bumi ke alam dunia, dirinya lo ningali si jasa ke ayeuna di mania. Begitu tertentu, asma di mana? Begitu ke di mania, pahida bahwa kusila jasa, nada terruh bisotin. Yasma'u kullu syai' illa insu wal jin. Ketika si jasad terima dia sibuk atau sibuk cari. Dia bisa ngadenge ulang sadaya lapisan jelema kabeh pun bisa ngadenge. Diwati naon bisa ngadenge. Diwati ayeuna bisa ngadenge. Aya malu begitu bisa ngadenge. Jelema mah bisa ngadenge. Kumaha saudara tahu? Ya gasir inji siapa kubiliki. Ketika semai kedibun dengan baju, tadi Maria kedibun dengan baju, sirup dulu. Begitu begitu, cuma ajak sirup. Ya basir inji siapa kubiliki. Hei, mengerti, Maria mengerti kita berarti. Omar, tong tarik kata baju. Wajah subhanallahi ma'utaqul. Dia ketika memikirnya kalau mendekat saya kepada jasad mayit. Sirup kekaita, ya basir. Allah tahu sabiya di kepada jasad dikuatin. Ainahu makhluk. Menurut kita tarik mengkosongkan. Menurut kita tarik mengkosongkan. Allah tahu sabiya di kepada jasad dikuat. Tong tarik. Ainahu makhluk. Karena jasad Allah yang masih kena panas rasanya dulu. Panas kena pasti rasanya dulu. Cekrok dari ketika di Maria sing leban, sing limpi, sing ayem, sing air lemas, ulah kasar, ulah sampai ke Maria mais, sehingga ke Maria puding. Wah ya apa yang mereka dilulu, aduh, kudu dilulu. Di rumah yang musuh di kosong, saya bersinar dengan alamku, wajar kan? Kumaha di situ? Sama saya nabu, air naon, sehingga stres, air apa imanuan. Nah, ketika itu namanya jenang kue diampatkan, lu asuh nama dasar. Ketika mayit boleh diangkat di masjid di mayit itu dan ada sama dari alisan di nakoe dan kholat benar jasad wal kafir asup keseluruh antara jasad di boy. Dirinya kumaha? Hati-hati kalau salah ngomong. Hati-hati kalau ngomong baru. Wa ma yatakallamu ahadun bi syai'in illa wal mayit yasbahu la yuri'an. Nah, orang ngomong tentu kabeh. Karena mani ada kalau boleh. Jadi susah banget. Kebu
ilah jadi mungkin susah warnai ada yang baik ilah warnai jasmamu ada ilah bukan cuma mayit itu bisa dari tak sampai situ kumah begitu mangluti contoh mangluti supaya kaya supaya jelas ketika mangluti dibuka ke semuanya si boy kawan begitu yang kita lihat ya ulang simpah begitu kita lihat apa diulang bahwa kita kerja si ruh nak kerja panitia kalau dalam posisi ayat betul karena ketika mangluti rek mang aina rek mengketoe ati mengketilu teh ayo pada sih ati mengketilu kumaha lah bila tidak terbatalkan mengluti tolong ditanya tolong ditanya hatta ala wa ahli wa auladi wa aqwali kuri hari kali anak Allah kuri hari kali ikan kau kuri hari kali itu anu apa pakai ibadah kita baiknya lihat ada akhirnya tilahum fa inna ibaini al-yawma fariqun fala hadahu ila yaumil qiyamah terakhir kau dengan izin aku kita beri jadi si mayit bawa-bawa toba kali bagus kuring yang ngalira keluar yang ngalira anak kecil di ngalira pemajikan walaupun pingsan anu ningali dari situ enak kalau nama mayit dari situ kumaha si mayit keluar kaimah tiru langkah keluar di masjid kalau di mayit dengan waktu 108 lingkungan udah pada bobor jadi untuk diatur itu kurang menyiapkan kurang bahan bahkan